diri, dibunuh secara keji, rusak. Di mana-mana rusak. Allah kita diisi dengan cahaya-cahaya itu, maka hati kita akan menjadi tempat kumpul malaikat. Malam ini malam Jumat, nuhun pisan ka Gusti Allah, urang dibere kumpul di tempat nu bagus, ngahaolan ahli Allah anu bagus, dipimpin zikir ku Abah Cidahu. Mudah-mudahan di akhirat urang dihijikeun jeung marantana. Amin. Teu cukup ku amin kudu salat. Karena hadirin hadirat nyambungkeun antara murid ka guru, antara alumni ka guru, antara urang nu mahabbah ka guru itu sangat penting. Kesana dan ilmu tidak boleh putus jikalau manfaat ingin didapat. Aya jelema anu can pernah mondok di hiji tempat, tapi alangkah luar biasa mahabbah kiai itu. Kenapa? Karena nyambung manehna jeung kiai itu. Ketika kiai ngadoa, breh wajahna. Ketika kiai mungkin munajat, breh wajahna. Walaupun mungkin hanya sehari, 2 hari, saminggu boleh jadi, atau can pernah mesantren di tempat, tapi diaku ku guru, itulah sesuatu yang mahal. Tapi sebaliknya, aya nu digobong dirinya 15 tahun, 20 tahun, sampai kotoknya wauhun ka maneh. Eta kotok guru jeung anak insuna kenalin ka mamang eta. Malah sak hiji kotok, yo ieu nu masjid dulu urang. Zamanna mah prinsipna kotok guru, kotok urang. Itu nyamang ya. Kotok guru, kotok urang. Buah guru, buah urang. Tapi begitu pula 20 tahun ternyapa-nyapa. Begitu pula sekian lama ternyapa-nyapa sampai guru bertanya, kumaha si eta cageus? Pertanyaan itu mengandung arti yang sangat dalam. Kamana bae? Silaturahmi itu penting. Kamana bae? Wajah guru itu penting. Kamana bae? Hubungan rohani itu penting. Hubungan antara batin murid dan guru sangat penting. Boleh jadi yang hanya 1 hari di pondok itu, tapi melekat dalam hati guru manfaat ilmunya. Boleh jadi yang 20 tahun di pondok itu, tapi guru lupa kusabab silaturahmi. Ilmu loba pinter otakna, tapi kadang-kadang manfaatan lantaran putus sanad keilmuan jeung guru kusabab tara silaturahmi. Milih nu mana? Ibu milih nu mana? Silaturahmi. Ari kami malah lagi milih nu ngorak.
seorang laki-laki diperbolehkan punya istri 2, 3, dan 4. Akur bapak-bapak? Lalaki akur? Ibu setuju? Tanpa paeh mual sih. Matak hal penting. Anak-anak kurang ajar. Ayah hal guru, ulama, ahli Allah ajak supaya wauheun. Bisi ke isu pageto ka ismeun ku ismu Wahabi anu tiap saat muncul di TikTok. Gaul saudara. Kan Wahabi eta hadirin penampilannya meyakinkan. Janggotna lebat bagaikan lebah bergantung. Tarangna hidup. Pasehat bahasa Arabna. Tidak sedikit orang yang terjerumus ikut paham Wahabi lantaran nempo casing. Penampilan yang meyakinkan. Tuh lihat guru saya katanya Quran sunnah. Lihat penampilannya, lihat jidatnya hitam. Cak kurang teh. Komo guru aing awak kabeh hidup. Satu tidak sering. Panennya bocoran-bocoran. Tapi tiba lagi saya ngomong ke hitam-hitam kereta api biar hitam banyak yang ngantri. Insya Allah. Jadi cek orang Wahabi teh kikianan ulah, haul ulah, ziarah kubur jangan, mauludan ulah, rajaban itu bid'ah, cium tangan habaib, cium tangan kiai itu haram, baca sholawat nariyah musyrik. Kenapa orang-orang yang kuliah di sana justru pulang manehna berseberangan dengan ulama urang? Sabab deuk lempang kadituna 00 eueuh agamaan. Awas bapak-bapak, ulah ngarasa kieu anak aing betul di Timur Tengah. Di dieuna ngaji heula tanda. Ayo. Mun diurangna ambil sorokan Abjadun mulai baca 7 wajah. Jatuhna 5 wajah ceng, 7 wajah. 5, 7. Aing udah deh wajah kula jeung wajah bieu. Bapana can pernah mondok, anakna nargi bener beruk jahil majrur. Sabapana eta anak urang kana mujur-mujur gajinya. Siapa pasti itu ngaji pondok masya Allah, ya Allah ceng kajian bubuk nage jenanya. Kita mujur-mujur segala. Muanya bapana jajan pernah mondok dituntut di pesantren ngaji ambil beres jurumiah kadituna selesai sampai angger laju hadirin di lemburna geus ngaji sapina di lemburna geus ngaji tijan di lemburna geus ngaji umul barahid johar tauhid molah kadituna takrib hatul muin dek berangkat kamu lagi bakal aman akidahna kuari loba jelema nu terobsesi anakna hayang luar negeri anakna maaf hayang tahfidz Al-Qur'an sementara tauhidna jeung fikihna tidak pernah diajarkan. Berapa banyak orang yang tahfidz bukan jelek, bagus, hebat, luar biasa. Ketika anaknya hafizul Quran, maka ayahnya, ibundanya, orang tuanya nanti di yaumil qiyamah akan diberikan mahkota oleh Allah karena mampu anaknya itu hafizul Quran, tahfidz Al-Quran, hafal Al-Quran. Tapi jelma nu teu saeutik nu hafal Quran boga wudu henteu nyekel bae keur hedeh nyekel tadarus bae. Kenapa? Sabab ngan ngapal doang teu ngaji fikih. Loba jelema anakna ka luar negeri kuliah aya nu di Amerika di Boston belajar tafsir ka dosena Nasrani, ilmu hadis dosena Yahudi, deuk kumaha apa? Ieu mah di Arab, di ditu di Madinah, tadina di dinan teh nyaho amil, teh nyaho jurumiyah, teh nyaho sapinah, teh nyaho tijan, teh nyaho rurupunan, berangkat ka ditu di jejelan paham Wahabi atau Syiah, pulang ke Pasir Gadung nunjuk-nunjuk itu bid'ah, tidak boleh. Kusabab kosong dia. Ngomong Arab baik. Mana sendal anak? Kita hidup harus bisa memberikan manfaat. Itu apa itu halal? Jangan, gak ada di sananya.
itu berseberangan dengan Quran. Para ayat yang walid katanya Zawad Yazid bin Abdul Qadir. Itu jangan. Itu bid'ah, tidak boleh. Nah, sampai kalau dulu Syekh Nawawi, ulama Indonesia, beliau mampu melahirkan ulama-ulama ternama di Nusantara. Mbah Hashim, pendiri NU, sejaman dengan Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Begitu juga dengan Syekh Olil Bangkalan. Lalu di Banten Kiai Haji Ilyas Teras Serang. Lalu Kiai Haji Yusuf di mana? Di Mandalawangi. Ini ulama-ulama nu baheula belajar ka Syekh Nawawi di Mekah. Syekh Nawawi di Mekah ngaji di antara gurunya Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Kunaon ari ulama baheula di Mekah tapi teu jadi Wahabi? Sabab di Indonesia geus ngaji. Betul. Di Indonesia geus ngaji, geus buka amil, pernah sorogan jurumiyah, ngalogat sakinah, bahkan ngalogat tijan dan kitab-kitab yang lain. Jadi walaupun ada di kota Wahabi, biarkan ikan di laut tapi tidak ikut asin. Walaupun di tengah Wahabi jeung Syiah, teu kabawa jadi Wahabi jeung Syiah. Kulantaran di Indonesia geus alim, geus nyekel, geus guguru. Mata lamun urang geus mulyakeun anak ka luar negeri sing kahade Bapak kuatkeun heula akidahna bisi pulang jadi Syiah atau Wahabi. Dilarang zarah ke urang mondokkeun anak ongkoh di luar negeri biayana gede, ke urang paeh ku anak teu ditahlilan. Waduh, bangke kolot dianggap bangke kebong. Ya, geus menurut hemat jenengan di lembur bela ngajina murah biayana. Betul. Diduki we diduki pilih adem. Luhurna tentengnya kayak parok. Karena mun aya hujan ti. Andapna paluku. Di situ ada tumbila. Kusantri mah diteliti tumbila itu binatang yang berasal dari India dan punya saudara tumbila dengan tumpiho. Itu jelas programnya, tapi jelas hasilnya bisa sholat, bisa puasa, bisa ibadah ka Gusti. Disebut jelas sebab kelas nukarak mondok dininya barang nunggu 5 tahun dininya. Laju nukarak mondok nanya, "Mang ieu rujuna ka mana?" Izin nanya tai dia. Yang itu teh guru tuh ngaji. Paling 5 tahun dia puyeng kemana? Maka bapak-bapak, barokah itu menjadi tujuan utama. Paet itu sangat diharapkan. Biasa saja otaknya, biasa saja ngajinya, bahkan cenderung mungkin dianggap tidak jelas ujalan-ujalan moderat. Tapi ayah paet di guru, ayah barokah di guru. Di mana baik santri salaf pasti bercahaya hatta di atas gunung. Haji Budoli pernah ngaji ke gunung. Di luhur gunung ayah santri alumni Abah Cilongok, ayah alumni Abah Caringin, bahkan ayah alumni Abah Hamid di Soka, bahkan ayah alumni di gunung. Masya Allah. Jadi kokolot emang dingin. Emang nih jadi kolot, emang kolot di bawah. Ya pembajikan bicara sadar sebenarnya. Yang ngadinya. Hari kediri gue lagi ingat semalam. Pola Yusuf, masya Allah. Tilu kali puasa ya karang benar. Karang benar. Terakhir bukan pakai cabai, bunang mantu mencret. Tapi menyesal kalau seandainya seorang perawan dilamar kusantri nolak, nyesal seumur hidup. Kau tidak akan pernah merasakan enaknya duit sholawat. Panghalang-halang, ayo ganjaran menang, numere ganjaran lebih gede, nu maot di sholawatan sholat yang dibikin ke santri kaki ibu ngamuk.
Matak bapak-bapak hadirin rahimakumullah, urang mah teu kudu nyaritakeun almarhum hiji Haji Bulan Zul Adab, kaduana geus yakin anjeunna mah akhir khair, nu kudu dipikiran ge urang ieu hirup. Anu urang terang ka anjeunna tawadu luar biasa. Betul tadi cakakan tawadu. Ulah bin ulati santri bakukul ngarasakeun rangkulan beliau, ketawaduan beliau. Allahu Akbar. Akhir urang petatang petete. Subuh kaburangan. Puasa bolong-bolong, tahajud tilo. Sakali tahajud isuna diimpus. Ayo tilo Pak. Tadarus puyeng. Arab menang sajud doang laju bae ka toko kacamata. Mata hidina putih kabeh malu. Laju petatang peteteh. Karena berangkat ke Timur Tengah 2 tahun, laju pulang petatang peteteh ngomong Arab, nunjuk ka kiai ahli bid'ah, muludan bid'ah, kampung bid'ah, tah ulah sampai kos itu. Masya Allah. Maka andaikan tidak ada benteng pagar pesantren Salam pada Pasir, wassalam. Mana nu peduli ke umat selain ulama pesantren Salam? Ada orang yang punya kepentingan politik, kemudian dibalut dengan agama, asup ke masjid, taken pakai sorban, pakai kopiah, padahal kafir hari tamu, padahal kafir si Ahok, tapi wadian karena kepentingannya agama. Karena kepentingannya politik, lalu kedoknya agama. Nah, sangat bisa menyuarakan. Jangan, para DKM, ulah, masjid ulah diasupan bu kafir. Kok mau jelas-jelas kepentingannya politik? Kalau bukan ulama salaf yang tidak punya kepentingan, tidak ada yang berani menyuarakan itu. Sorangan lumayan sahabat ya. Ketika begitu luar biasanya dulur hadirin rahimakumullah, sinyal-sinyal diperlukan untuk kepentingan Telkom, untuk kepentingan Indosat, untuk kepentingan YouTube dan lain sebagainya. Datang pihak Telkom, KDKM dek masang sinyal di munara masjid. Ayah. Tapi ulama yang tidak punya kepentingan, simkuring nyaksian langsung, nguping langsung Abah almarhum Al-Maghfurah, Abah Cilongok, Abah Uji. Ketika ada DKM serombongan minta pendapat tentang sinyal anu diperlukan ku perusahaan Telkom atau Indosat, Abah dengan tegas, ulah masjid kepentingan ke Allah, ayat kepentingan bisnis dunia, kepentingan internet dunia, kepentingan YouTube dunia, kepentingan Instagram dunia. Jangan. Tidak ada yang bisa menyuarakan seperti itu kalau mereka bukan orang-orang yang ikhlas dan hanya Allah tujuan mereka. Kan loba kuari disebut nawaka produktif di munara masjid kayak Telkomsel atau kiai sinyalna kencang tengimaman lebenak kieu baca bawa businya itu di HP apa aya kantong pohon di kantongna aya HP jadi di HP na aya kantong di kantongna aya HP keur salat gantongan HP tasbih pohon si waktu ka bawah handphone pohon teu di silent. Waduh, handphone teu dipaehan keur salat anu ngebel guna juragan empang. Kacau kabehan. Tak, lu bisa menyuarakan itu siapa? Hanya ulama yang tidak punya kepentingan selain Allah Subhanahu. Ikut ulama kan oke baik. Itu penting duit. Coba ingat dulu Alam Sutra ketika nyian masjid, nawaran masjid ke rumah Alam Sutra, maka datang memberikan gambar. Cakap Ibu Dali, saya tidak bisa apa-apa, silahkan datang ke guru kami Abah Uci. Bagaimana pendapat beliau? Silahkan. Kan aya wakaf produktif sebutnya bangunan bawah tanah, gedung serba guna.
Dicoret ku Abah Uci, jangan. Buat apa gedung serbaguna? Kalau mau bikin gedung terpisah dari masjid, karena hukumnya 7 lapis bumi tetap masjid kalau tanah ini sudah diwakafkan. Segede perumahan seperti itu, tidak ada yang bisa berani membantah apa yang direncanakan di Nagamar eta teh kecuali beliau. Karena nunggu orang kasaksian hadir di masjid-masjid tertentu anu aya gedung serbaguna nu disewakeun kepentingan hajat di antaranya tidak sedikit di luhur makar sholat dihadap organ tunggal. Bener gak? Bener gak? Nah, ayeuna duit nang nyewa kemudian organ tunggal nu aya apa? Uang itu uang yang jelas-jelas kurang baik, tidak baik, tapi ulama-ulama kita yang tidak punya kepentingan berani menyuarakan jangan, berani menyuarakan tidak boleh. Namun segelintir orang yang punya kepentingan padahal ada di wadah tertentu yang besar, mereka diam karena geus katalian ku organisasi jeung katalian ku kepentingan sehingga tidak bisa menyuarakan kebenaran. Hanya ulama-ulama seperti inilah yang tegak menyuarakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya sulah ragu-ragu Pak, Kiai pesantren salah santai ketemuan tapi pasti naon santri lagi pan jelas. Jadi ngomong gitu jelas. Cak jelema-jelema anu memandang zahir, tetapi mereka sesungguhnya orang-orang yang punya masa depan jelas. Dipenting delok MHR. Anu ngobrol aya bae. Malah cakabah di Jatim cakabah di sok aya santri penting da cakabah. Santri penting geus ngaliwat dan coba tun eueuh aya mie jedung mie. Mina asap mangkokna eueuh. Gayung musola. Malaya nu bisa teh gedung mie make gayung musola. Surudut cina diuyupan. Beres, beak diteuneun deui gayung musola. Aki-aki subuh-subuh. Atuh manehna wae ngisang lato-lato. Parah. Oh, ente dimulai dari santri. Tilok aya nu sedih senang tuh. Oh, hiburan kotak pakaian ditabuhan. Naon we disebutna bale rompeng bagus lantaran kaliwat Rasulullah ditarik. Jadi sekian lama kan jadi rompeng. Santri kadang-kadang sendal kiai pakai panggulung. Guys, ibu-ibu mun hayang nempuh jelema nu unik santri. Lamun hayang nempuh tempat pendidikan yang unik pesantren salaf kobongna tina awi. Itu kan ngaji na utawi kobongna tihang awi barokah Syekh Nawawi. Kobongna ngaji na utawi kobongna tihang awi barokah Syekh Nawawi. Namun barokah Syekh Nawawi mamulnya haulan kamuludan karajaban kahaolan. Tah para jamaah almarhum almarhumlah Abi Kiai Asad yakin bahagia ku santrina di jarahan di hawalan ku alumnina kuno mahabbah ka anjeunna tinggal urang ieu mun maot saha nu jarah ka urang mun lain anak saha nu tahlil jeung urang mun lain anak saha nu ngirim salat hadiah ka urang mun lain anak. Sementara ayeuna paling urang jarah ka kuburan kolot teu puasa. Laju lebaran gede, lebaran ngaji. 3 kali. Sakali itu hidup nyalon. Jarah ka kolot. Makan kolot. Mun itu bagus baik. Jarah. Kadang-kadang anu sataun sakali doang lebaran. Kutilok-tilok nada jarah sampai teu panggih kuburan kolot. Poho. Sakadina ka kuburan apa di mana? Ai nyiaran di isu. Jadi kapan di mana? Hari teh mah di dieu pindah ke beja abah.
Dan juga kadina coba ke apa serok gitu. Ulah sampai gitu tak. Bahagia ibu-ibu, sukses orang tua, lamun boga anak bisa sholat. Sukses orang tua, mun boga anak daek sholat. Walaupun tidak bergelar, walaupun tidak bertitel. Lamun ngadeng anak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan anakna sukses tak kolot. Anakna lain dokteran, lain insinyur, lain SH lain. Laju sholat anakna sukses tak kolot. Aya pengajian diuk anakna sukses tak kolot. Aya muludang rajaban tampil anakna sukses tak kolot. Rat manut kolotna. Anak mikiran hutang dibayaran hutangna, anak mikiran tahlil diayakeun tahlilna, laju matang puluhna ngaratusna haolna. Sesungguhnya orang tua itu orang tua yang sukses mendidik anak walaupun anaknya tidak bergelar atau tidak bertitel, yang pada sesungguhnya lamun boga anak lalaki mah teu kudu dikuliahkeun ge lahir geus boga titel. Titel eta titit ngagantel. Tapi sering tertipu orang tua dengan mengatakan alhamdulillah anak saya sukses. Yang satu di sana, yang satu di sana, yang satu di dinas anu, yang satu di perusahaan anu. Namun ditempuh dengan ibadahna, gagal. Gelarna SH, SIP, SOS. Oh, darurat. Anaknya S3 sampai tarikis awakna. Tapi yang songkeun Quran teu bisa maca, salat teu nyaho ka ruku, teu bisa sujud, teu nyaho ka tumanina, gagal. Kolot teu ditahlilan, gagal. Kolotna teu dihaolan, gagal. Kolotna tidak pernah dijarahan, gagal. Tapi anak anu teu boga gelar, teu boga titel. Jalemana kubrul penampilan sederhana, masya Allah, tapi gede-gede Allahumma firli dzunubi kasrat wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Eta nu sukses mah. Sukses. Kuari nu di jero kuburan, anu anakna teu di pesantren jeung teu nyaho salat, teu nyaho ibadah. Nyesel. Sementara tetanggana pan bertetangga arwah ge kapanggih juga isbatulna. Aya grup WA kadang. Wal atuh roh jeung roh kan bareng ngahiji bersatu lamun saiman saakidah. Junudun mujannadah. Dulur-dulur hadirin rahimakumullah, lamun malam Jumat model masjid aya nu maca Yasin, tsumma ila arwahi jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Piring Yasin eta arwah-arwah menang rahmat tina Yasin nu dibaca secara umum pikeun arwahul mukminin. Aing mah menang Yasin tuh, aing menang Yasin tuh, aing menang Yasin. Hei, pan sia cicing bae. Deuk naon kudu parebut, aing mah teh anake cukup, alhamdulillah. Aya teh mun parebut BLT mah. Ari ieu mah nu boga anak ngaji, nu boga anak ibadah, ya Allah, tiap waktu teu kudu diniatan darah daging, datang amal bagusna. Salat anakna rapi, maca Quran anakna bagus, kemudian anakna sok ibadah, sok ziarah, sok maca shalawat, bahagia tak kolot. Mungkin secara ekonomi anak can bisa mereka kesenangan kakolotna semasa hidup, tapi ketika alam barzah sudah dilalui, berada di alam itu, kolotna keur di jero kuburan, anakna maca Yasin, itu lebih daripada harta yang diberikan semasa itu. Ulah nyesel gara-gara boga anak teu ibadah. Dira kuari anakna dorong ka pesantren, bapak-bapak ulah sieun teu dahar.
Lah karena sekarang mah kan harus dipadukan. Sih tenang. Berarti kan setengah-setengah. Keyakinan kurang. Geus ibu-ibu pondokkeun we anak pasrahkeun ka Gusti Allah. Mah ceng mah aratul bae kajeun ceng atul di garoan bae. Anakna ngawe mah isuku cenah buduk anteran 88 atau daftarin. Insya Allah eta obat kami bahwa santri KWG pasti mengalami buduk. Eta kudu qiraat saat buduk. Lamun teu buduk lain santri mah aya bae cenang-cenang. Cak anak mama pada gatel, ulah kieu, ya udah tuh kalau gatel mah berhenti aja menoknya. Mama ini kenapa ya dede ya pada cenangan aja, aduh sayang jangan cenang-cenang sayang. Udah pulang aja ke rumah, datang kayak mah bisul beneran. Dina wawukeun ka syariat. Awalu wajibin alal insani marifatul ilahi bistitoni. Awal kewajiban bagi manusia berarti awal pendidikan wajib diwawukeun ku kolot ke anak makrifatul ilah. Anak kena makrifat ka pangeran. Idrakun jazimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasiun andalilin. Itu ke sekolah ngaji baheula teh di madrasah ta sekolah laten sekolah agama. Gua di mana sekolah agama ta Johor tuh. Ku handphone. Hari santri mah geus aneh. Tinggal urang coba ya kabehan di ngaji. Ayo bareng idrakun kurang bedah. Lain kurang bedahna diturukan. Idrakun jazimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasiun andalilin. Balik deui. Nah, meski kan dari aja jeung kolot mah. Maksudna bacana balik deui. Lain ngomong balik deui na diturun. Ieu mah mun dibawa ngobrol kabehan. Antara beda ngaji jeung santri, ngaji jeung jamaah ieu kolot beda. Lamun santri kabeh mah teu kudu gitu-gitu. Mah perlu kolot ya. Kamu ibu-ibu otaknya harus loba urusan. Otak ngaji yang ibu-ibu bantar kieu kudu lalaunan. Ambeh eta materina asup. Nyabunya. Jadi kudu lalaunan ambeh asup. Lalainan ge lalaunan ge kajian nu penting asup. Jadi lalaunan bae kajian lalaunan ge nu penting asup. Asup mah pandaguna kaharti kayak ngomong nahan geus teu salah akur sesuai dengan yang Ibnu Ruslan paparkan awal wajibin alal insani ma'rifatulillah bistiqani. Awal kewajiban manusia berarti awal pendidikan kudu ditanamkeun ke anak urang teh keunawauheun ka pangeran. Bistiqoni kalawan make dalil sifat wajib di Allah 20, mustahilna 20, jaizna hiji. Wajib di Rasul 4, mustahilna 4, jaizna hiji. Matakan kalau urang muni mangke wujud idamba kok mohon apa tulil. Eta suara nukos gitu nu sepelek cak urang hanya sholawatan biasa, tapi di situ ada nilai yang luar biasa direkam ku anakna. Urang ayeuna nyaho kana wujud kidam bako nang ngarekam keur leutik keur ditimang keur leutik sholawatan memeh adzan memeh maghrib baheula di masjid-masjid wujud kidam bako. Mun urang barat cenah anak nu dikandung
kemudian dibetulna kaset kena aya suara musik sehingga otakna terangsang barat sakit. Tapi urang mah indung nu hamil baca sholawat, baca wujud bidang bako, sebab itu pun akan merangsang cepat pertumbuhan saraf otak anak kita, otak sensorik, otak motorik, otak besar, otak kecil, otak depan, otak belakang, direkam ku anak kita. Begitu 7 bulan geus dibacaan tapak ulan, make surat-surat Yusuf, mun lahir lalaki ambil kasep pas Nabi Yusuf. Begitu lahir kapan hidung. Pas dibacakan surat Yusuf, cenah pas Nabi Yusuf, udah lebih banget aing dah sana. Dibacakan surat Maryam ame gelis, pas di Siti Maryam. Begitu lahir biasa bae wajahna. Pamajikan protes deh, kapan cenah mun dibacakan surat Maryam gelisna Siti Maryam atuh haot apa ulah nyeuna Quran mengganjaran jadi bae sedekah ka ahli Quran gede ganjaran. Oh ini anak urang cenah teu geulis atuh deuleu beungeut sia. Tah, lamun geus diasupeun wujud idam bako, sifat nafsiyah salafiyah ma'ani jeung ma'nawiyah, lalu kemudian dikenalkan kepada syariat, diwaukeun ka rukun salat, diwaukeun kurang ka batal salat, diwaukeun ka syarat sah salat, tidak bergelar anaknya, tapi mampu mengaplikasikan apa itu sebagai hamba lewat sujud, lewat ruku. Tadi sukses kolotna mun anakna darah ibadah ka Gusti, kuari dijajah ku handphone, orok leutik ceurik pepena dibere YouTube bebek berenang. Bener. Bapak-bapak budang leutik kuari kilo saputing mengkoan eta. Aku punya mobil, aku punya delman, aku punya gerobak, dan aku punya momonon. Eta mainnya tentang naon buat nu kuduna diasupkeun kana otakna teh siapa Tuhannya, apa syariatnya, tapi kuring geus kapireuan ku eta. Bebek berenang lejuk mana mungkin kolot teh mungkin bener nguyak bela zada. Nu diundang lain malaikat kuring, ka santri-santri kuari mesenan paket. Paketna datang manehna kiai mah. Kan teu pulang muter beta kurir. Pak Haji bayar aja dah sama Pak Haji. Senyawa ieu mah. Lu Pak Haji, saya kan namun dibayar ya aduh rugi Pak Haji. Atuh budakna mana? Justru orangnya eueuh Pak Haji nih. Geus siaran bae tungguan isukan. Gak bisa Pak Haji harus sekarang. Ribet ban muter bae bos nyam jadi bensin laut. Karunya nih bayar dulu. Emang malam Jumat hari nu baheula indah, nu marhaba, nu maja yasin, nu maja sholawat, suasana seperti itu punah kecuali di pesantren. Nu maja sholawat tas maghrib masih eksis hanya di pesantren, nu dilanjutkan ku marhaba. Tapi di imah urang eueuh paling sekali-kali 7 bulan, sekali-kali paling dek nikahan, sekali-kali paling dek nyundatan. Tapi malam Jumat secara istiqomah nu maca salat jeung maca yasin marhaba hanya di pesantren saja. Andaikan eueuh pesantren di Indonesia hancur sudah hadirin negara kita, karena orang yang kita banggakan untuk menjadi garda terdepan untuk bangsa, mestinya mereka memberantas sabu, justru mereka yang memperjualbelikan sabu. Mestinya mereka yang menjaga jiwa bangsa rakyat, justru mereka di KM 50 membantai 6 rakyat yang tidak bersalah, pengawal Habibana, pengawal zuriat baginda Nabi besar Muhammad. Yang mestinya mereka menjaga jiwa, raga, nyawa bangsa, justru anak buahnya sendiri dibunuh secara keji, rusak. Di mana-mana rusak, Allah marah. Untung masih tertahan amarah Allah oleh orang-orang yang selalu menyebut nama Allah,
dan orang-orang yang punya semangat untuk memperjuangkan agama Allah, tidak ada kepentingannya lain selain Allah. Inilah bentuklah pesantren salaf yang di situ hanya kepentingannya Allah Subhanahu. Malam Jumat Majaya Yasin geus eueuh di imah diuk kabehnya beres kontes handphone. Bener nggak? Bapak-bapak orangnya tadi bahwa si waktu bawa tasbih bawa kamar handphone mah bawa. Bapak mau kemana? Mau ke masjid kok bawa handphone? Justru yang mau tinggalin teu husu. Tanya gaya kong teu husu. Kan bisa teu husu? Justru mau di imah eta bisi kabuka. Iya. Tulisannya kan di kontaknya Yadi, sebenarnya Yandi itu. Itu yang teu husu eta. Ya kuduna kan malam Jumat baca Yasin baca Kahfi atau mantas suku poe Jumat. Haji Bulori ngobrol dengan Abah Cisoka, Abah Amin tuh cerita Abah di Cilongok ya Abuya Abah sepuh almarhum maca Kahfi na poe Jumat isuk-isuk tilu balik padao. Tilu balik. Nya urang mah sabalikeun teh. Eta isuk mulai aja isuk ya insya الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Dibaca sampai akhir surat Kahfi ahada nu maca surat Kahfi isukan di poe Jumat awakna bakal dikelilingan ku cahaya surat Kahfi insya. Dan cahaya itu hadirin di awak eta jelema bakal nembus ka Baitullah subhan. Tuh mana cahaya Kahfi poe Jumat tuh cahaya handphone lah. Ya, cahaya itu. Justru lamun daya pesantren maca Kahfi pada pasca corona kemarin wassalam jelema kabeh sieun lain ka Allah sieun ka corona diajak supaya sieun ka corona lain sieun ka Allah. Tidak ada satupun statement dari orang-orang di atas untuk kembali kepada Allah. Kalaupun memang virus itu ada, kenapa tidak diantisipasi dengan kembalinya diri kita kepada Allah? Hanya masker saja, hanya vaksin saja, sementara Allah tidak dilibatkan. Dek sa masker 7 lapis tak, dek disuntik 7 kali tak. Aicak Allah moal cager mah pasti moal. Tapi pesantren salah masih eksis. Oh 2000 dilarang berkerumun, tidak boleh berkerumun. Ini santri berkerumun ya, atau Pak, ini satu kobong berapa orang? 7 orang. Nggak boleh. Gimana Pak? Kalau kami nggak boleh berkerumun, justru berkerumun itu aneh Pak. Aneh deh, itu orang lilir ke dampal suku batu di bawah orang. Mending kene dampal suku mah, pas orang lilir teh, waduh lato-lato ngamplek.
Atuh nu boga keyakinan dengan boga keyakinan atuh bakal beda berbanding jauh. Baina sama was sumur. Geus lain arti teh arti mata kene sumur maka jeruk. Ayo dikalah tidak boleh bersama santri selalu bersama. Makan barang dinampan. Namun teu yakin ke Allah di saat corona atuh moal lain wani. Kadang-kadang kurang dahar babaturan bersin kan. Eta pan bersin di sumur kaluar. Wih merada asin ayo corona minggu. Karena boga keyakinan ka Gusti. Ayo coba Bu. Moal menang ngalawan jelema nu boga keyakinan ka Gusti. Katakan dah surat Kahfi ibu isukan baca. Atau nak akhir surat Kahfi itu ya. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Malaikat diturunkan ku Allah ngajagaan eta jelema keur sarekna kumaca akhir surat Kahfi. Cah mulai disantri. Matak bu ibu isukan mulai ya. Ulah poho penting sekali memberikan cahaya ke dalam kolbu kita, cahaya ilahi lewat Quran, lewat sholawat, lewat zikir. Kalau hati kita diisi dengan cahaya-cahaya itu, maka hati kita akan menjadi tempat kumpul malaikat. Dikala menjadi tempat kumpul malaikat, dorongan ibadah. Tak boleh hanya cahaya WA, cahaya YouTube, cahaya Instagram. Gelap hati kita. Maca Quran ente, maca Yasin ente, maca Kahfi ente, gelap. Dikala hati gelap maka akan menjadi tempat berkumpulnya setan. Dikala menjadi tempat kumpul setan, dorongan maksiat. Tidak tahan uji, tekawawa temuga duit, tungtungna ngagerokeun bang emo. Nah, lamun ieu haul guru urang anu sakieu luar biasana menjadikan sebuah pelajaran betapa pentingnya doa dari yang hidup untuk yang meninggal, betapa pentingnya sambungan ruh antara yang hidup dengan yang meninggal. Mereka, beliau, nu dihaulan dan guru-guru kita yang dihauli begitu indah. Nu kudu di pikiran awak urang sakali deui. Awak urang boga anak. Apakah bisa anak urang ngahaulan urang? Urang boga anak. Apakah bisa anak kurang secara kakuburan urang boga anak? Apakah bisa tak kolat eta si anak teh ngiriman salat unsi, salat hadiah ka urang? Maka pertanyaan itu jawabannya bisa dijawab saat ini juga. Lamun anak dari pesantren insyaallah anak bakal peduli karena kolot anu aya di alam barzakh. Amin amin amin. Lamun anak dari pesantren eta anak pasti bakal mikiran kakolotna nu aya di alam barzakh. Ad-du'a lil amwat bimanzilatil hadaya lil ahya. Doa dari yang hidup yang dikirimkan kepada orang yang meninggal itu bagaikan hadiah nu dibikin ke jelema nu hirup. Jelema nu hirup sanajan beunghar diberi hadiah mah bungah bae. Komo nu jelema susah terbatas diberi hadiah bungahna pohara. Dulur-dulur dan para wali, para ulama ketika orang kirim Fatihah mereka bahagia. Walaupun mereka tanpa Fatihah kita tentu bahagia.
tapi urang hayang diaku ku manehna. Siapalah kita ketika assalamu alayka ya aulia Allah, ketika assalamu alayka ya syekhana, laju urang ngadoa ya Allah Allah maghfir lahu. Tapi ternyata walaupun mereka sudah penuh dengan rahmat Allah, yakin diampuni oleh Allah, lamun urang ngahawalan guru, zarah ka guru, nandakeun yen urang teh perlu ka guru, hayang diaku ku guru, lain sekedar di dunia tapi sampai ke akhirat. Karena wali bakal nulungan murid-muridna, para ulama bakal nyaran santri-santrina, jeung jalma nu mahabbah ka anjeunna. Urang nu ngahawalan ieu hadirin mudah-mudahan jadi saksi bahwa urang cinta ka almarhum al-maqbula, nu harapan urang ke di akhirat urang bakal ditolongan ku anjeunna. Ya Rabbal ya Rabbal. Tuh ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah, isuk pagi atau urang bakal maut mawa naon ieu urang. Jadatan kaina ibadah urang teh naonan. Ibadah urang nu dagang sesa dagang, nu tani sesa tani, nu di kantor sesa di kantor. Sehingga lamun teu nyantelkeun diri ka jelema nu istimewa, alangkah celakanya kita di alam sana. Siapa yang istimewa? Para ulama. Siapa yang istimewa? Para aulia. Siapa yang istimewa? Sumber yang paling istimewa, makhluk yang paling istimewa adalah baginda Nabi besar Muhammad. Allah sakitu nu ngapihatur kurang cali di dia, kumpul di dia, ngahawalan almarhum al-maqbula dinten minggu urang cali di Cilongok, ngahawalan Abah Cilongok bari ngomongkeun informasi puasa. Mudah-mudahan selalu hati orang diberi cinta ke ahli-ahli Allah, diberi hayangnya hiji jeung ahli-ahli Allah. Mudah-mudahan anak incu orang diberi cinta ke ahli-ahli Allah, dan maut kurang sadayana husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.